Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung ti payun hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sareng salam mugi didugikeun ka junjungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para sahabatna, ka kulawargina serta urang sadaya salaku umatna nepi ka akhir zaman. Amin amin ya rabbal alamin. Simkuring bade ngaturkeun nuhun ka sadayana anu parantos kersa sumping dina ieu tempat. Dina waktos ieu simkuring bade ngadugikeun diantara geunaan pentingna atikan kanggo kahirupan. Dina kahirupan atikan teh digunakeun pisan kusabab mangaruhan ka tutur basa, laku lampah, sareng cara mikir urang sangkan teu gampang dibobodoh ku batur. Di nagara urang oge ku pamarentahan diwajibkeun ngajalankeun pendidikan salila 8 tahun. Lain di sakola unggul atikan teh digunakeun, tapi di lingkungan masyarakat di bumi oge atikan teh kedah digunakeun. Ambeh urang teh dipikaresep ku batur. Manfaat atikan teh seueur sanes kanggo urang unggul, tapi kanggo nagara oge mangaruhan sapertos kamajuan ekonomi, kamajuan politik, sareng kamakmuran bangsa. Amun masyarakatna henteu gaduh atikan, nagara oge moal maju. Kukituna urang sadaya salaku panerus bangsa hayu sing semangat ngajalankeun pendidikanna, insyaallah kahareupna urang sadaya tiasa ngamajukeun bangsa Indonesia. Mun sakitu ti simkuring hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.